Aduh. Kena batu na aing ayeuna mah. Utara cuman kabungbelengan kieu. Kabungbelengan aing ayeuna mah. Ku si Noni. Hayang amprok tadi nama. Di imahna diilik teu aya. Nanyakeun ka tetanggana cenah keluar si Noni. Aduh. Mana mangkatna nya? Duit teangan ieu mah. Isuk beurang sore hayang we amprok jeung si Noni, aing kos budak leutik aing kos kieu mah. Mangkaning nu tiluan ieu ngontel di sarua resep ka si Noni. Gimana ngakalanana? Ilok aing kudu beakeun akal mah ah. Eh, Aberi, ada kemana? Eh, dek ameng, Neng. Kemana ya jalma? Posyandu tadi. Posyandu ibu-ibu. Ah, ya keur naraon tuh? Belajar. Belajar di imah. Ayeuna makan di imah belajarnya. Semenjak anjuran pemerintahnya. Aya rokok tuh aya. Aya, aya. Coba ngasih rokok ya. Rokok naon, A? Gudang garam filter we. Ya, A, rokokna. Kayan cisna ya. Nuhun nya. A, sebenarnya teh kemana? Ya ameng we, Neng, cuman sebari ameng ya arek nanya, nempo Teh Noni teu liwat tadi Teh Noni. Apal teh Teh Noni? Teh Noni. Iya. Anak paramlan Teh Noni. Oh, Teh Noni. Tadi Iya. ya liwat tadi ya. Ditanya, ndek ka imah Teh Kemana Linda. cenah? Ditanya Teh Linda. Teh Linda. Heeh. Oh, si Linda. Nya nya. Enak arek ka ditu lah. Atur nuhun nya. Terus di bejaan. Ayo, Neng. Kebeneran kumpul di si Linda. Ari teh ah. Aduh, si Berlin kemana ya si Berlin? Eta urang resep ka si Noni. Mana resep? Heeh. Resep? Urang oge resep atuh. Eh, ari mana? Bisa cari waktu itu. Mana resep deui? Heeh. Mana mah kasih hejo we. Hat man, mau teu nyaho wae. Ari urang geus rek jeung manehna. Mendingan ulah, ngelehan we heula atuh. Tak naon sih jeung babaturan? Ah, embung ah. Mendingan ngelehan heula. Soalnya kan manehna mah. Pada tengah pikiran ieu. Aing curiga kanu tiluan. Es resep ka si Noni juga namanya. Tapi sebelum janur kuning melengkung, ah bisa kene. Kudu hati-hati deui ye. Mudah-mudahan ya. Wah. Mana ya? Biasa ada urang mah. Eh, ka mana? Berlin, ya si Berlin. Berlin. Oh, oh. Mana teh? Oh, wah. Oh, ya orang ada curiga mana? Kira aku. Oh, emang. Noni. Eh, urang ge resep atuh. Weh, kumaha sih? Ah, urang ge resep ieu. Adanya? Waduh. Wah. Jana mah mahna ge sarua. Sejen loba sejen atuh. Linda, Linda, Linda. Kontak di mana Linda? Eh. Ah, nah, kumaha? Ayo urang. Iya tuh, jemputan truk. Nya. Heeh, main ayo. Seneng ka mana ieu mah urang ah. Mana atuh maneh? Hah? Maneh? Ya urang noni. Urang kieu. Wah, tah. Urang bersaing kumaha ge. Secara sehat. Secara sehat. Boleh, boleh. Mana ge pasti sarua si Berlin ge. Oh, rada beda, rada jauh wae euy. Ngomong rek kumaha ya? Soalna mainnya jalan we sorangan. Anak, kieu we urang ulah ka tangkal. Urang jadi ribut di bang gara-gara awewe. Oh. Bener, bener, bener. Anak, urang bersaing secara sehat lah. Oh, ayo. Nah, Urang Arilik apa? Hah? Urang Arilik Ah, apa? kayak mana itu? Heeh. Panggil mana di ditu geus pasti manehna. Di mana ya? Oh. Ayo guys. Ayo guys, urang Arilik. Urang intip. Ayo. Nah, enak yo. Anak kan enak yo ayo. Urang yo kan, anak urang noni, noni. Abang enak panas ya. Kayaknya Bakal namanya mah. Pura-pura resep kayak gitu ya. Pura-pura we resep, jebak oh. Oh, enak. Mah mainnya mah. Pinter banget kade. Enak urang pura-pura lagi nya. Enak urang pura-pura, urang aja urang kasih gebot gitu nya. Urang kasih jo aja gitu nya. Kalau urang kasih Mana nak hejo, urang kasih noni gitu. Gitu, kenal. Atuh. Lain balik atuh. Ngelehan atuh sia atuh. Urang jebak heula manehna. Manehna kan kayak aku. Aja aing si Doni. Tuh, gitu. Jebak doang. Oh, ayo atuh. Urang mah nuturkeun. Oh, aja urang kan Iya, urang si Indah gitu. Aja urang si gebot. Kemana? Aja urang ejo. Gitu. Manehna aku sorangan. Oh, tuh, gitu. Oke. Nah, ayo. Ah. Mana maneh? Duh, mudah-mudahan budak teu nyarahun aing ka si Noni teu nyahun aya di si Linda pokona mah. Manehna pasti ka imahna, aing mah ka imah si Linda. Sebab si Noni aya di imah si Linda. Cuma ya enakna ngarujak, manggahna aya, tapi abis sangheuk euy nyambalna. Oh, iya mah cuma na. Berlin ka dieu. Panambahkeun coba ya. Berlin ka dieu hayu buru. Sakedeung dah. Oke, kenaon sih ya? Buset. Iya aya mangga. Nya. Rujak. Heuh, sanggeut nyambelna tah bahan-bahanna aya ngadeng mah Berlin cenah pinter nyambelna. Lingkang nyambelkeun. Si Noni hayang ngarujak tah, karunya. Wah, masalah nyambel mah. Di imah ya osok nyambel mah. Heuh, syukur. Cuman ieu apalagi demi Noni mah ieu bakal dijamin lah didinya klepek-klepek sama orang. Ku sambel kelepek-kelepek. Nyaku racun beurit, nyaku racun beurit. Oh, modar ieu. Oh, modar ieu. Oh, modar ieu. Ayeuna nanti ikut cinta mah kudu dilakon. Ayo. Heeh. Tenang, tenang, tenang. Bahan-bahan aya. Aya. Ieu uyah. Tarasi, uyah, bengeunah make tarasi. Gulanya. Heeh. Nya, nya. Heuh, siap. Ieu Bang, bodas mah ulah dipake. Oh, jangan ulah. Mau nyen soto gitu. Cabena ulah loba-loba teuing. Tenang, tenang, pokoknya dijamin mantep lah. Heeh, Dapurna di mana dapurna? Tadi itu tuh, ada tuh jalan. Nya, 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 dekat dapur lah. Nya. Nyopot coet. Oh, Jelas ya. Biar. Oh, wah gimana ya? Oh, tinggal ini anak, tinggal no biasa orang kudu anak oh. Sudah dibobok sebenarnya. Hampir. Wah, Nyumput kan itu kan dia oh kena wae. Oh, oh. Nah, nah, masalah awewe mah giras. Giras, ya tadi curiga. Itu awewe teu duit terus. Oh, Ya. oh, oh. Kalau pinter. Ya. Kancil. Kang, Kang Acin. Kang Acin. Kadia lah, kadia. Kadia, ngarujak, ngarujak urang ngarujak eta. Euy, jeung si Noni bareng. Iya. Ngarujak. Ngarujak. Oh, ini. Heeh. Eh, kadia ngarujak. Waduh, mana ya? Seger aku dah. Aduh, yang mana? Ngarujak mangga. Mangga. Oh, saya seger ya. Waduh. Oh, jelas panas. Sambal mana nih sambal? Terus kadang ge jadi tungguan we na ieu kadang. Mau sen ke mana? Online. Saha? Lain, sama. Si Berlin. Asaku aneh aing. Main di main deui ya. Oh. Cek kurang ge naon. Biasana mah terdaekkeun inu kos kitu. Perasaan mah ieu. Oh, Perasaan mainna teh perasaan ya. Manehna? Pasti mainna bukan tujuan ye. Oh, oh. Duh, kaharap aing dipetakeun ieu. Awewe nu metakeun ieu apes amat aing lamun kanyahoan ku barudak. Iya. Bahan-bahanna mah bener ya. Poin wah ieu ieu keur spesial aing mah daek lah aing. Mau kumaha ge? Tapi loba sora jalma ieu. Asa teu asing sorana ieu. Coba wae intip ah. Aing ge nyieun sambel we. Mana wa? Waduh. Orogodol nya rusuh. Saya nang nyana. Keudang atuh angkeutan. Halo ya buahna. Ayo ayo orogodol ya. Goreng aing deui. Tah buahna heula. Wah, kerja aing teh nama. Loba. Acim, keur Acim. Acim, perhatian noni. Aing digogoreng. Saingan sehat naon bos kitu. Emang tujuan biasa. Ayeuna ku aing kena sia. Aya kahayang kitu mana. Eh, urang mah teh nyaho da. Nama akal nah. Tara rek nyambel ieu di mana ge barang nama. Alas namanya nama. Ya coba we engke asana tuh menang jeunan Aberli. Yah, aing mah gangguan. Jadi aing geus boga janji nyen sambel. Nah, cara nanyanya. Apes aing rek nyieun sambel orogodol ah. Nah, ku aing ayeuna manehna kena ku aing yeuh. Ya, sambal buatan Berlin. Ah. Aya aya bumbu 70. Ah. Abeh ah. Mantep ya. Ulang tahun. Mana yang geus mantep lah, mantep lah. Ya gula, gula. Eh. Iya, iya, ayeuna. Ah, ku aing kabeh kena lah. Ini mah sambal komplit. Bawang bodas, koneng, aya di dieu. Gula, uyah, ah pokokna mah sambal mantep ieu bawang beureum segala rupa deh. Hiji-hijikeun bumbu soto, bumbu naon bae ieu mah aya lah. Mantep pokokna mah. Ah.